Siap. Kebalik enggak? Enggak. Miara. Domba bikang dua nana. Ayana geus ngalobaan. Ngalobaan aranakan. Kabalad-balad di desa. Kadulur anu di lembur. Ulah kaget. Heran ulah nanyakeun jaluna si jadi masalah bisi jadi fitnah ulah turut campur sabab domba domba kuring siap domba domba kuring di angon angon kuring di parabat kuring anak kenage, anak kuring. Domba, domba kuring. Di angon, angon kuring. Di badan, badan kuring. Anak kenage, anak kuring. Saha jaluna, mana jaluna? Saha jaluna, jaluna. Asal gak